men rasane wong ora duwe duit. Go tuku kolek ko buka langka duit priwe mengkenen temen nasibe abul di anjing. Aduh ngenesna mat hareueun kieu euy geus urang mas cuma saukur bisa nangkep cetok pemajikan masa kepentingan bumi tangkep kurang da teu boga duit wae. Olahraga ieu teh kudu nama lompatan ieu teh biasana olahraga we ya kieu teh. Biasa mah olahraga teh manggul ieu naon manggulan motor 10 ieu teh di pundak teh. Aya mah geus bisa geus kolot gitu lah. Potkan lah. Mungkin nama we kieu teh olahraga lompatan. Bari lompatan teh nyekelna nyekel cilok 2 itu bulan puasa mah. Lagi wae rek olahraga naonnya nu enakeun. Naon ieu? Ini batu-batu kieu. Ya teh ngenakeun ya make diangkat nih. Batu rada gede ya. Wah, ya. Aduh. Aduh, tak bisa. Aduh, kagak teh. Aduh, tolong ada. Bisa jemplet aja. Gua kan kemana sih? Nolongan pisan ke rumah segala kan baju olahraga terjadi semua. Goblok. Bismillah. Ulin karena aja nganggur dan loker kerja. hayang benghar hayang hirup juga batur ima liek eueuh ragap taya dahar kor-korecok anjuk ka warung geus teu dipercaya piraku dengan sangu anduk di jeung babat Gusti nu agung dahar geus ngenes kieu akibat sangsara kabeneran boga salah kita teh juga batur usum panen batur mah dibuat ieu mah kelan ngurak mending lamun sakedeung mun ngurak kot saminggu tungkul wae aya di Jawa Tengah pas tanggah teh Pak sadar kudu tengok kieu Gusti wah jero wah kadieu sia mana budak teh Kan, Mak. Iya. Mana teh kerja gat susah kieu. Tong cicing wae di imah tuh kos batur ka mana-mana ka ditu tah. Digawe. Geus nyaho bapak mana pan ari ngusuk teh nyaho ka waktu. Teu kira adeuh. Cing atuh tulungan kolot. Ngalah-ngalah dengan sangu ka ditu ka mana we gitu. Keur ieu lumayan ya urang boga ieu keneh. Ieu sakieu alhamdulillah. Besi kurang mangke orang campuran ku pasir weh. Nya geus tuh urang dek ngalah heula. Heeh, jeung kali teh ngalah naon? Oh dek yang berkecabul. Nah. Nika deui. Gusti. Isi di dieu. Pot segerna. Pisan. Kan manggihan wae. Ayo gitu. Oh, boleh dia geuning. Ugu urang ka maneh tadi dicarekan maneh ke rumah maneh. Nah urang balik deui pas nongol balik deui urang teh. Sieun sih
apal mamanya marewel. Yo, apa meureun menege? Belum balik deui we. Si eta mah situ nih eta mah. Orang sieun ditalang kuda. Cuma gede gitu awaknya. Anggur teu. Nganggur kurang kerenangan loker ya. Ini ge kurangan ieu lah yuk. Nah, Dengan sangu pakai dengan sangu. boleh tuh. Ayo tuh. Nah itu pakai bukang kayaknya. Ayo. Yang diburit. Ada gancangan lupa nak. Anjir lagi sebenang portal di Wah, ieu naon mah? Guys PSBB itu benernya berarti batur ya PSBB itu naon artinya coba? Teuing pokok Pembatasan sosial berskala besar. bersekala Nah besa. itu. Jadi ayeuna mah keur PSBB kieu mah yang saya coba dari atuh dia. Gila, kontrol kontrol geus oge ah. Bing teh meni. Duh. Ilah bling teh kot ngaruh ieu lah. Ari dirujak mah. Nya enak mun dirujak mah. Tapi eueuh buahan. Jeung ayeuna keur bulan puasa deui lah. Pusing. Coba malah mun aya buahna. Buah badungkul. Pot, kenaon? Keur nungguan bling asap. Bling asap. Aya atuh bling. Maka yang dirujak jeung kongkong. Ejuk ieu asap kok gila. Kayak 2 tahunna asapna. Pot, aya tangkal anu make dipencok tangkal naon? Tangkal rumbah. Jen gua. Tangkal rumbah. Tangkal nu make dipencok. Tangkal naon weh? Kurang nean yo. Yuk. Gitu. Yuk. Bukan aya. Ibu hujannya halus gitu. Tah ieu meureun ye. Heuh ieu ye. Iya sih nama tanggal teh nya. Lumayan teh gitu. Jangan buka. Tapi ieu mah encan asap. Tah ieu ye. Nah, iya jadi pencok mah enak. Tapi anu kolot wae nu hideung. Hidung. Ambeh berpengalaman. Oh, nyangis tuh bul, nu hidung kita bul. Jangan tuh. Ah, ieu bul ye, nu hidung ye. Nah, gitu. Ieu bul ya, yo, hidung yo. Hidung. Bener ya teh berpengalaman. Allah ti mah. Nu kolot kieu, Bot. Nyokot ieu sautik mah tah ieu urang diabruskeun. Mahnya pemuda teh teu boga otak. Oh, nyatu nyamot cenah. Tadi mencok ieu mah da meuli geus dadina wae. Astagfirullah. Seki mah hican. Pas kieu mah ican ye sakieu. Geus. Geus meureun. Geus sakit Geus teh. meureun. Ayo coba beri ngasih emak yuk. Yo. Yuk. Tong dibengket ku tali entong. Tong lah. Tong. Ya, yuk, tewe. Dia kurang kelar dia. Cepot bae. Oke. Nyangis tuh bul nu nya, urang nek antukeun ieu ye. Orang teu bisa nganterin ka mamana emang sieun ka mamana nya. Heuh, tenang naon. Orang rek kulin aja cepet ah. Heeh. Ki urang adi tuh nyusul. Ayo. Pager kuat misalnya rujan kieu meni hese nalianana ek ditalian ku kabel KWH besi kasetrum jeung eueuh tali-tali acan deui. Gusti nu agung jagat geus sore budak can balik keneh wae. Berarti mah geus lalapar beureun pager engke buka. Mak, Euy, yo, ki lain. naon eta? Cenah pake di ieu dengan sangu. Ai maneh kalakuan bener-bener teuing hirup teh. Ya Allah, ya maneh beuki atuh nu kieu paker dahar. Yang beuke dipencok mah, Mak. Lain nu kieuna. Anu kumaha? Anu hejo kene, nu ngora kene imah geus ngok kieu paker naon? Paker naon? Duh, Kak, nyangis pakai dengan sangu ya, Mak, campur jeung itu tuh. Kok dah kemana? Iya, ya aduh. Cepot di bodoh emang ya, bener ya, aduh. Ah. Balik ah.